ngemulyakeun ka Kangjeng Nabi urang patali jeung kelahiranana sekaligus wafatna. Lahir Kangjeng Nabi tahun 570 hiji Masehi. Hijriah tecan aya. Bertepatan jeung penyerangan Raja Abrohah di Son'a dipimpin ku Abu Rigol pasukan bergajah nu endek ngahancurkeun Baitullah. Ulah kaget Baitullah deuk dihancurkeun teh memeh Kangjeng ge geus deuk dihancurkeun. Ku Kangjeng dibersihan dimulyakeun di kiblatan di harapan ku seluruh umat anu iman ka Kangjeng. Wafat Kangjeng Baitullah terus rek dihancurkeun ngan teu kuat lalaunan. Jelema nu nyembah ka Baitullah nalah nu dihancur-hancurkeun. Ulah berpikir jeung ulah ngiblat ka Baitullah. Leletikanan nu kuduna ulang tahun ngadoa ku ari make naon karena dikitu-kitu. Bagaimana? Marawisan mah gaji pendi kadua. Ulang tahun teh naon teh? Pakai lilin kan? Oh, tiup lilin. Tah, otakna di mana ieu budak? Wah itu aya ieu. Atuh 12. Aduh. Supaya ulah ngiblat ka Baitullah. Segala rupa diusahakeun. Kahayangna mah arulah ka Mekah. Setik nah engke mah tetep hancur Baitullah. Ieu bakalna Baitullah dihancurkeun ku Yahudi bakal di akhir zaman. Mantak dina masalahna di kitab geus aya kumaha lamun engke Baitullah hancur urang salat ka mana nyang hareupna geus dimasalahkeun dina kitab. Orang Cilongok mah eueuh nu nanya sebab aya ge Baitullah geus teu ngahareup. Jatirok sarolat. Lain Cilongok ieu Cilongok Gandu. Cilongok ieu mah teu beda. Janu di Cilongok Gandu ge KTP-na Cilongok ieu. Tatangga Haji Masuri blon we. Nah, bertepatan jeung tahun etalah Kangjeng Nabi urang dilahirkeun ka alam dunia. Masya Allah. Kejadian-kejadian nu aneh ketika lahir Kangjeng Nabi. Seuneu nu geus teu pareum-pareum pas lahir Kangjeng Nabi pareum. Patung sakitu gedena di Son'a. Begitu Kangjeng Nabi lahir ngaguling patung. Begitu Kangjeng Nabi lahir benteng nu sakitu istimewana kuat ngaguling. Kangjeng Nabi lahir ke alam dunia teh geus aya ciri bakal hancur kebatilan-kebatilan, hancur agama-agama batil, bakal tegak agama lurus nu dibawa ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi lahir ke alam dunia nu sakitu puanasna cedem tiis. Kos kuari bae pan bangun tadi mau panas kan? Begitu maulidan cedem. Kepikiran-pikiran cedem. Iya malam iya. Haji Masuri membangun geus merengut bae. Cedem. Tah. Tapi barang ngadenge Kangjeng Nabi lahir beuringas deui. Beuringas deui. Haji Masuri mah beda nya.
sok aya buringas, sok aya sedih, sok aya teu parugu. Suri perwatakana kos kitu nya. Lolobana mah teu parugu lah. Ya jelas. Wakusiyatil ardu ba'datu li jadbiha minan nabati hulalan sundusiyah wa in'ati simaru pan geus dijelaskeun dina berzanji. Wakusiyatil ardu ba'datu li jadbiha sabada paila anu panjang jukut garari eueuh cai eueuh paila jadi teh paila. Begitu lahir Kangjeng Nabi, Masya Allah eta hujan anu tiis dina sabada hujan sapoe dua poe jukut jararadi. Usiatil ardu ba'datu li jadbiha minan nabati jajadian boro-boro di daerah urang, di daerah Mekah ge, di daerah Mekah jukut jararadi tatangkalan hararejo lemok, aduh indah. Iya begitu lahir Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meureun lamun urang harita geus hirup tahunan Kangjeng Nabi dilahirkeun meureun di urang ge ya Allah ya Rabbi. Eta dunggaran jajadian teh pohara ieu sesana bae sesana kuari urang nyaho ka cente nyaho ka suweg nyaho ka badur. Hah? Haji Masuri teh Haji Masuri ieu teh sesa mabok badur baheureup pajar suweg gunyana. Ieu carita santri carita santri kula di dieu aya santri pan baheula mah kebon kirai atupannya nyaritakeun tales ngeunah singkong ngeunah suweg ngeunah ngan ulah teh badur sebab badur mah mabok. Nah nyana kan teu bisa ngabedakeun mana suweg mana badur langsung aya ka kebon wah ieu suweg cekeun ieu watu gede dipotong bawa ke podok bebeja ka babaturana poai menang suweg gede cekeun ieu pan geus dipiceun dauna di kebon kene waktu pasak digodog atuh ngaranna ge santri santri mah nu teu beuki cenah ngan cai aki doang nu teu beuki kabeh beuki. Dipasak langsung dipasak asak di dahar nu teu mabok santri mabok kabeh mabok badur saya nu mawana udingna urang koroncong atuh geus bae disebut uding badur sia datang ka kuari teh uding badur urang geus kasebut eta uding badur eta teh sakurun jeung Bang Haji Yasin mah henteu teu ka badur henteu Haji Yasin badur henteu uding badur. Eta gara-gara mabok badur eta ku subur-subur di urang subur naon bae aya di urang mata ieu berkah lahirna Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ainatis simar wa nasyajar wal jan da teh bubuahan di Mekah masa kitu kaayaanna di urang ka asem-asem aya asem cerme di dieu aya tangkal lain anu karitu teh tah lain nomor gede mungkin ada sakit baheula teh teh di dieu anu mun didahar ku urang teh rada hasem-hasem setik teu nyaho ieu kudu oong ditanya oong mah nyaweun digigiri mah nyana eta nun sagede kieu teh tah aduh poho ngaranna eta nah ih lain tanggalna juga buahna kahadap-hadap kitu tah lain nu nyaho
Wah panjang buahna gitu, kadang-kadang lain panjang gitu taset. Pohon ngaran. Saya dek sakola bae kadinya ngala. Terus di masuk ngala teh bebeja kula mah bebeja. Nya teh aku beja. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, lahirlah Kangjeng Nabi. Lumata kelahiran Kangjeng Nabi teh disebut tahun gajah. Sebab pas penyerangan Raja Abroha pimpin ku Panglima Abu Rigol dek menghancurkan Baitullah, lahir Kangjeng Nabi di tahun eta teu bisa dihancurkan sebab Allah ngutus burung ababil. Diabadikeun dina Al-Qur'an, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ashabil fil teta nu marake gajah hancurkeun ku Gusti Allah. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfim. Allah ngutus manuk ngaranna manuk ababil, hiji manuk mawa batu dina pamatukna geus aya ngaranan hiji-hijina. Haji Masuri misalnya, Haji Rusdi, geus asal turun batu eta kajian lumpat ka mana tah Haji Masuri diudag, jadi teh mah batu nu ngudag. Batu nungudang temu, masya Allah, geus parai. Gitulah Kangjeng Nabi begitu lahir, berubah daerah, berubah suasana. Geus aya tiis gede sakumaha nu sok urang dicaritakeun. Susuanlah kunyi Halimatus Sa'diyah kasimpulan nama Kangjeng Nabi teh datang ke umur 40 tahun. 40 tahun memehna Kangjeng Nabi dibere tresep campur jeung makhluk. Dibere tresep campur jeung jelema. Dibere teh hayang kana alam dunia, neule dunia teh leuwih hiji tibatan kocomberan. Neule dunia teh leuwih hina batan nu nejis-nejis. Jeung jelema-jelema teh hayang hiji Kangjeng Nabi. Otomatis Kangjeng Nabi mengasingkan diri uzlah ka Jabal Nur. Ibadah sorangan khusyuk ka Gusti Allah, memeh dibere wahyu teh mengasingkan diri. Kula osok bebeja ka Haji Rusdi. Haji Rusdi kadahanan cara Kangjeng Nabi mah kaluhur gunung sorangan, atuh urang mah di jero kamar we sorangan. Pamajikan di kamar itu, anak kamar itu, urang kamar ieu. Poekan ku urang kamar sorangan, urang di dinya jam 1 jam 2. Pakailah sesengitan, urang make putih-putih, di berangna aya nu paeh urang langkung urang. Mulai tah asan aya pocong ye. Lain ibadah tunggulah mah. Ibadah teh kos kitu. Haji Bahri ge teh pernah nyana kos kitu. Mantap kuarina rada lain deui ge. Ngan nyana mah di kamar kontrakan. Nah, aju aya SMS-an di kurang Lampung bener kan? Eta mah lain uzlah ngaranna. Iya Haji Barin itu jaknya na ieu kos kieu turunan nyandung. Pokoknya aing turunan nyandung nya asal ngada yang nyandung mah ieu aing turunan nyandung. Cek ulah nyebut turunan gara nyandung atuh sia. Ye itu turunan maka bege aya. Asal ngada yang nyandung ieu aing turunan, ieu aing turunan. Aing nyandung teu naonan. Tuh komo ieu mah ieu. Aing sarua cenah turunan. Kukula sok dikitu keur ulah ngomong turunan sia. Hayo laksanakan teh siap teh jangan emang kunan beuh nu di imah eueuh kumisan tapi galak geus langsung ngomong turunan sia ai endek tapi bebeja ka imah Kiai
aya cenah nu daekeun doana bae geus berani doana cenah supaya reper HP maling mau ngadoakeun emang kunaon atuh mun kitu mah dua aja aing hiji sia hiji aduh terjadi moalah cenah kieu geus hiji bae sadar sorangan nya aduh aya deui Haji Patin geus sarua nya geus sarua teh jelema apa ruangan kaburu kanyahoan atuh kajuan kukula diajak zarah ke Banten ieu teu bebeja ka pamajikan teu bebeja atuh ka hayang mah bebeja pan leungiteun ya datang ka peuting pan ngaranna ge zarah ditelepon woi suara Pak Jokowi pan telepon gitu amat hei zarah di mana ke nya dibere sawo bae jaknya ke meuli sawo di mana sawo mah di mingguan di ambal aya wah Haji Patin ieu mah tsunami ieu mah bener bae mawa sawo teh datang ka ieu mah dibalang-balangkeun geus ulah sok haju ai can boga ilmuna ulah mah padahal mah ilmuna mah aya ya dibere ku kula ieu a'udzubillahi min sok seurit ieu lah ilmunya ndung ieu Bismillahirrahmanirrahim wa qol atuh ku sia direkam ke atuh jadi bacaan nyarandung kabeh moal tah geus beres tah ayatna eta tah asal pamajikan marah aya urangna bari jengke maca salah sarbo geus madeke coba praktekkeun aja bari tah Kangjeng Nabi teh lahir sageus lahir tahun gajah berangkat melaksanakan hirup sesuai ejeung irodat Gusti Allah datang ka memeh umur 40 teh dibere teu hayang cacampuran jeung jelema indah lamun menuju Allah zahirna ka Allah batinna ka Allah indah sebab hirup boga rasa tatadina eueuh kuari aya ke bakal eueuh keur eueuh nu ngeueuhkeunna Sang Khaliq diayakeun ku Sang Khaliq Allah ke dieueuhkeun ku Sang Khaliq Gusti Allah urang hirup teh diatur ku Gusti Allah di jero kudrat jeung iradat Allah umur geus diatur ku Gusti Allah nyawa geus dibatas ku nu bogana eueuh anu kaluar tina papasten Gusti Allah sugihna papasten Gusti Allah susahna papasten Gusti Allah sehat papasten Gusti Allah gering papasten Gusti Allah kawin jeung teu kawinna papasten Gusti Allah nyandung teu nyandungna papasten Gusti Allah nyandung 1 2 3 4 papasten Gusti Allah pendek umur jeung panjangna papasten Gusti Allah nah atuh jeung maka ngarasulah sagala ka Gusti Allah ja kabeh ge diatur ku Gusti Allah ku kudrat iradatna lamun eta ku urang teh dipikir ditafakuran bakal lemah jeung rela ridho kana papasten Gusti Allah dik naon atuh nu dikarasulakeun ku urang dik naon atuh nu diingkaran ku urang ja kabeh ge bakalna balik menghadap ka nu nyieuna deuk kumaha da Kangjeng Nabi teh tafakur teh eta we bari zikir ka Gusti Allah eta eueuh nu ngaguruan ka Kangjeng Nabi mah Kangjeng Nabi mah eueuh guruna nyaho ka Gusti Allah teh langsung ti Gusti Allah teu pernah maca kitab Kangjeng Rasul teu pernah maca buku teu pernah nulis ummi Kangjeng Nabi teh artina ummi teh tara maca tara nulis tapi ku Gusti Allah dibere ilmuna dimimiti samemeh Kangjeng kaditu Kangjeng memehna zaman Kangjeng Nabi Isa zaman Kangjeng Nabi Musa Kangjeng apal kabeh
zaman Kangjeng Nabi Ibrahim Kangjeng Nabi apal, zaman Kangjeng Nabi Enoh Kangjeng Nabi apal, dek dongeng naon sampai Kangjeng Nabi datang ke alam arwah apal kabeh. Sabada Kangjeng Nabi kadieuna zaman sahabat geus apal, zaman tabiin apal, zaman atbat tabiin apal, zaman tahun-tahun berikutnya apakah Kangjeng Nabi teu nyahoon bakal Presiden Jokowi apaleun di Presiden Jokowi di zaman presidenan Jokowi bakal aya Haji Rusdi emang teu nyahoon nyahoon apaleun terus datang ka memeh kiamat dicaritakeun ku Kangjeng Nabi min alamatis saah ciri kiamat ciri-ciri de tereh kiamat dicaritakeun ka kiamat da Kangjeng Nabi apal Kangjeng Nabi ngan teu daekeun nyebutkeun tahunangan ciri-cirina hungkul alam kubur Kangjeng Nabi apal dibukakeun ku Gusti Allah ja ilmuna ti Gusti Allah terus mun Kangjeng Nabi nyaritakeun alam kubur nu meunang kanikmatan nu disiksa siksana jeung macem-macem kemudian engke mahsyar dibayangkeun dibukakeun ku Gusti Allah digiringna manusia ti unggal nagara ka mahsyar narangtung timbang amal nyebrang di jembatan Shiratal Mustaqim nu ujung-ujungna nu baragus ka salorga anu garoreng ka neraka di nerakana aya anu abadal abidin kafir musyrik munafik aya anungan sakadar dibersihan doang engke bakal asup ka sorga apal kabeh Kangjeng Nabi teu kudu maca teu kudu nulis Haji Rusdi jeung Haji Masuri mantak nulis bae lantaran mun teu ditulis jangan mah teu bisaeun jeung poho sakitu ditulis ge poho bae kadang-kadang tulisannya na teu kabaca ku nyana iya parah jasa tulisannya na isi tulisan saha cenah ieu teka baca di bebeja ke anak kena iya coba macakan ini si tulisan nang leungeun apa nang suku bah tulisan abahna pada dihina itu ya Allah ya Rabbi tulis mentak ulah sok ngadahar ceker kotop baheula mah ku ibu urang ku emak ulah ngadahar ceker jore nulis geus bapak sia jore nya jore nulis nya jore beungeut bapak sia mah ya sok acak-acakan tak emanya dah ulah sok ada ceker ulah naon bae atuh ya tunggir ulah naon atuh mah jangjang abah bisa kikiplik asal anak bae dibere jangjang pingping yang abah mentok cek emak ai anak mah hulu jangjang bae tilok bae bener diberena mentak kos kieu ye buktina teh tilok dibere mentok ai kulama baheula ku ibu dibere mentok mantak ngeunah sok aja tuh nya masak Haji Masuri mah jangjang bae diberena atuh eta kos kitu tunggir ge ulah tunggir mah tulangan ngeunah yang abah teh para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah ya Kangjeng nah lamun cekas hatena teu mamawa dunya cekas hate teu mamawa makhluk cekas hate teu mamawa kahayang jabatan cekas hate teu hayang salian Allah di jero hate anu nyangkrungan hiji be Allah bakal dibukakeun ku Gusti Allah ilmu nanaon hayang sugih tah kuncina maca kitab tah geus baca hayang naon bae bukan asal cekas sampai urang aya awewe geulis ku batur teu bisa didongkel ge teu bisa urang cekas hatena urang embung kan ka nyana lantaran cekas hate nyana nu ngudag-udag urang gitu ngomong mah mantap bae ya Allah pernah melet gitu manjur Haji Masuri mah ya beak mobil hiji sia jeung beak mobil hiji bobogohan bantu mah ti lokos kitu boga kenek Haji Arab ragag kenek duanya nah Haji Arab jeung Dulgani hiji Haji Arab ragag atuh supir terus baik bareng turun kenek mana Haji Arab teh sesa untung hirup kene sok adzan Jumat teh keneknya na
lamun dibuka ieu bararen kabeh urut ragag. Nomor kedua Dulgani. Nah, begitu dek ka Garut cak nyana teh ka Dulgani kenek ban kenek profesional eta loba laga jasa itu loba laga bannya nama dol pinuhan bensin ka Garut oli pinuhan dek ka kula maksudna ka ditu watu Dulgani mah siap jasa geus bensin di pinuhan ka oli kunyana dibuka heula handapna dibuka dibersihan kunyana sok bengkel kan ngaranna aturan mah bengkel ieu mah lain panjana mah lain bengkel kunan dibuka tuh handapna bauda buka kunyana set beres wah bersih cenah geus bersihan kunyana oli set beres beja siap bos beres bos inuh langsung isuk-isuk berangkat datang ke puncak drogdog mobil guna dia udah drogdog aduh barang kasih situ ya boh horeganan oli murna teh dipasang aduh iya bukan kenek parah nah eta Dulgani sesa keneknya nah tuh tak gesah belum nyaritakeun nyana mah geus eueuh-eureunna maksudna emangnya mah kos kitu Rurah Oji teh Rurah Oji eta teh hadamnya na kunaon ai hadamna sugiha nyana henteu tah ieu hiji kolbu ieu ngebersihan kolbu tanpa terkecuali sahabat apakah eta kiai apakah eta ustad santri pedagang pejabat presiden sekalipun bisa ngebersihan hati ya Allah ya Rabb naon bae kadeuleu disebut mukasyafah teh dihibukakeun hahalang hijab segala rupa katempo bae eta lah model para wali Allah Tuan Syekh Abdul Qadir mun kapanggijengna naon langsung katebak bae sebab mukasyafah katempo gurak-gerik kolbu gitu kene Syekh Maulana Hasanuddin mukasyafah Syekh Maulana Yusuf mukasyafah Syekh Maulana Mansur mukasyafah nu aya di urang atuh eta pan dongengna Syekh Syarif Hidayatullah teh bapak Syekh Maulana Hasanuddin Syekh Maulana Hasanuddin teh diinstruksikeun babat Banten dilaksanakeun hebat satu ketika Syekh Syarif Hidayatullah nyabalah ke anak gitu nyaba geus beres mere ilmu alhamdulillah nyana balik begitu balik biasana kan jalan darat ieu mah jalan ka laut abah dek jalan laut cek Syekh Syarif ulah bah cek Syekh Maulana Hasanuddin jalan darat bae henteu lah abah dek jalan laut bae lah cenah teh abah ngeunaheun di Banten langsung Cirebon kan ngeunaheun cek Syekh Maulana Hasanuddin bah cek ulah mah mendingan jalan darat bae lah ulah jalan laut henteu geus doana bae abah dek balik berangkat set jalan laut Masya Allah ngaguling parahuna kapalna kena badai ngeguling atuh Syekh Syarif Hidayatullah langsung dibebet sarua kabeh nyana boga ilmu batur mamaraot nyana langsung napas da ditahan set muncul ka luhur plek napak sancang di luhur laut Syekh Syarif Hidayatullah ngan teu bisa lempang sebab asal napas kelem ke napas angkat deh ngabang di luhur asal napas teu kuat kelem ditepuk si babacaan hese nah Syekh Maulana Hasanuddin pan langsung kitu plek bah cek lagi ulah jalan laut ieu kan silaka bah ayo gadi diakep ku kula aduh hadena gaya sia cenah tuh diakep terus langsung jalan laut set lompat sing cepet atuh cek cenah ulah lempang kieu terus digas langsung perem set hibar datang ke Cirebon coba Haji Masuri Haji Bahri
atuh ulah waka di laut nu bebeneran heulanan lahnya ulah waka maning kucuprakan di empang bae heulanan coba yang nyawa kucuprakan di empang babacaanna mah saeutik la ilaha illallahul jalilul akbar la ilaha illallahul jalilul akbar 3 kali ulah napas baca deui la ilaha illallahur rahmanur rahim la ilaha illallah 3 kali napas 3 kali ulah napas dibaca deui la mal baca ku aing gitu engke sian nyobaan hiber ya aing hiber jurus diperda ku kula dibere tah coba baca perem nyana ti luhur ka handap la ilaha illallah la hayo geuling atuh ngobrus lain hiber ngobrus abah kula mah pernah teh teu kajahoan eta ka Banjar ti dieu kok 2 jam heran kan ti dieu jam 7 8 9 10 geus datang ka Banjar zaman can aya tol supir pasumantri gideg pasumantri isi aing bingung jeung cenah naik mobilna mobil Cosmasda teh naon tah ngaranna beureum warna sedan isi aing cek cenah isi kumaha sih kok jam 10 geus aya di Banjar tah heraneun nya pasumantri eta supir orang Curug eta dibaca dik buru-buru ka Jogja jeung Haji Rusdi mun kula teh jeung Haji Rusdi lancar asal jeung nyana be macet bae ieu mah nyana mawa musibah mah heran tah ieu kajian Nabi meme umur 40 teh dibere resep nyorangan lamun urang hayang wau jeung Allah can dibere hirup nyorangan can dibere resep sorangan mal jadi kudu dibere resep hirup nyorangan heula lamun geus dibere nyorangan resep karak nanti ka ibu-ibu ye ka ibu-ibu besi boga salaki nyorangan nah ye asana ye sarua jeung nu diceramahkeun ku kiai teh ye resepkeun mal salah ye nya teh antepkeun ku urang antepkeun sorangan diantepkeun kudu nyaho si pamajikan teh ka kahayang salaki oh ieu hebat teh diantepkeun menang 20 pesos seuri sorangan pan jadi kos kieu teh jadi kos kieu orek salah guru emang guruna orenganan ti Gunung Kawi teu beres atuh nah ieu tetep urang mun boga salaki aya sorangan bae tanya Kak bagaimana ieu sorangan bae emang hayang naon ente si teh hayang naon sugan besi hayang naon besi hayang nyandung kula mah ridho Kak mumpung hirup kene jeung mungkung ora kene jeung kakak mumpung maju dek iraha deui mobil urang boga imah geus bagus usaha atuh geus tah ieu mah dek iraha deui ngamalkeun ayat rubaa teh rubaa sok aya kan dina ai nikahkeun teh sok dibaca ayatna teh naon gara fangkihu ma balakum minan nisa'i masna wa thulatsa wa ruta endeu kakak nyandung ayo kula mah ridho henteu geundek maleuk mah kula mah ieu ridho jasa ridho malah dianter ku kula cak salakina bener tah sia tah yeuh ya bener horeng mancing pamajikanna bisaan horeng hayang nyandung gede lagas ya tungtung orang dicarekan ya Allah ieu mah kieu cak salakina bisaan tapi cak Haji Masuri saya Haji Masuri mah ya aing mah ieu sebenarnya mah lain naon Haji Wati ngalaksanakeun parentah Allah Haju menang ilham hebat Nabi kapan Nabi boga wahyu aing ge meureun kulantaran di masjid bae ieu jadi beureun Allah mere ilham cak ilhamna teh aing kudu nyandung kumaha Haji Wati aku gak salah cak Haji Wati aya bener-bener ilham mah ngan aing ge ieu cak Haji Wati kebeneran tah kamari dibere ilham ku Allah tita ngampak hulu sia wah gaduh ilham teu beres ieu mah ayo sia aing ge boga ilham cak nya wah geus cak Haji Wati geus ngadu ilham teu beres mah kos ge mah ya atuh
hidup nyandung kalau bebeja Haji Masuri kita mah kos gitu mah rahasiakeun dirahasiakeun pernah geus dirahasiakeun tetep ka ambe intel pasar kemis mah serse teh sakar nu maot suta atuh eleh ku Haji Wati mah suta mah teh mah serse lah tah mah ku Haji Wati mah irungna seukeut para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, ieu Kangjeng ye. Datanglah ka umur 40 tahun. Masya Allah hasil daripada uzlah Kangjeng teh membawa buah turun malaikat Jibril alaihissalam. Ditangkep Kangjeng Nabi. Ya Muhammad, Iqra. Cek Kangjeng ma Nabi Qari'in. Iqra. Baca. Ma Nabi Qari'in, kula teu bisa maca. Iqra. Ma Nabi Qari'in. Kakarak dibacakeun ku malaikat Jibril. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Didinya malaikat Jibril langsung ngalepaskeun Kangjeng langsung kaluhur hibersat ngageter-geter Kangjeng bayangkeun ku urang di luhur gunung nu sakitu luhurna nu kula tahun 2000 alhamdulillah pernah naik ke gunung tersebut Masya Allah karim luhur didinyalah Kangjeng pertama di turunan wahyu anu kadenge ku urang Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kangjeng Nabi turun ka Siti Khadijah. Zammiluni zammiluni. Cek Kangjeng teh rurub kula rurub. Duh pamajikan Siti Khadijah gelis di Siti Khadijah bangsawan di Siti Khadijah Masya Allah sugih di Siti Khadijah majihna orang boga pamajikan hayang tanu kitu teh ayan teh mengaji mah haji we lamun aya nu kitu teh awewe rangda salah umur 40 tahun gelis bangsawan turunana bagus haju sugih haju hayangeun jasa ka Haji Masuri daek tuh daek jasa sakjana tuh nya boro-boro nu kitu si embage daekeun orang Tegal kayaknya terus baik ya Allah ayo orang Brebes mah pancarang nu hideung carang nu putih itu pegan ngangon bebek kan Brebes mah itu tah eta kan lo cak orang Brebes teh bu enak aja tuh kiai nih kulit saya putih padahal hideungnya da geus tah Kangjeng diangkat jadi rasul umur 40 tahun berjuanglah Kangjeng Masya Allah bayangkan ku orang perjuangan Kangjeng anu tatadina sesembahan orang Arab saat eta kadeuleu pangeran teh bentukna batu ku Kangjeng Nabi teh titaulah nyembah ka batu kudu nyembah ka Allah sementara pangeran nu kadeuleu batu kita ditinggalkeun kita nyembah ka nu teu kadeuleu endeu kumaha teu puyengna sesembahan orang Arab saat eta teh kayu anu kadeuleu kan kayu teh anu geus ratusan tahun dianggap ribuan tahun berkaramat eta kayu teh dianggap pangeran ku Kangjeng Nabi dirobah ulah nyembah ka dinya tama makhluk kudu nyembah ka Khaliq naon tante tantangan gede ka Kangjeng sementara orang Majusi menyembah teh ka seuneu anu geus teu pareum-pareum ditiru ku unggal daerah seuneu tersebut teh disembah Kangjeng Nabi lahir diangkat jadi rasul di tangan robah sesembahan tersebut ulah eta cek Kangjeng nu disembah mah Allah sang Khaliq eta mah makhluk naon tan tepi perangan ngarobah model koskara itu perekonomian anu tatadina teh saha anu gagah eta anu hebat saha anu kuat eta anu menang dirobah ku Kangjeng melalui muamalah nu ku urang kuari dilaksanakeun riba
lamun aya 2 akad beda harga dirubah ku Kangjeng Nabi haram teh kos kitu naon tah teu piributeun ketika nginjem 100.000 dimikeun 80 tapi mayar tetep bae kudu 100.000 sabulana naik tambah 20% atau 30% eta teh baheula teh kos karar itu ku Kangjeng Nabi diulah eta teh riba apakah teu piributeun ketika jelema marabok ku Kangjeng Nabi diharamkeun apakah teu piributeun ketika zina hambalayah zaman jahiliyah mah awewe teh teu barake calana ngan make baju kurung doang ketika Haji Masuri leumpang nyana ngangkat ya endek kumaha coba dagang teh karari itu baheula mah masyaallah lamun Haji Masuri hirupna di zaman baheula atuh kos kitu nya ge begitu diangkat endek siap tah eta ya Allah ya Rabb ilah tugas Kangjeng ngeuweuhkeun pangeran nu kadeuleu berbentuk makhluk titaka kholik nu maha qadim ngeuweuhkeun muamalah ribawi anu kudu ditablegkeun ku Kangjeng Nabi naon teh teu piributeun perzinahan jeung pemabokan nu sakitu luar biasana titah dieuweuhkeun Kangjeng Nabi tapi teger jeung tenang bae sebab dibere wahyu ku Gusti Allah Subhanahu wa taala ngahareupan jelema-jelema nu dangkal seperti eta nu mantap mulai ti kalangan handap heula nu iman teh ka Kangjeng mulai hiji dua bangsa kakentong nama Abu Jahal Abu Lahab Abu Sufyan berikut Abu nu lainna har hese teh nu gadit eta lah bibit-bibit peperangeunana bayangkeun ku urang ngarobah sesembahan atau lain letik-letik masalah nah cuma Kangjeng Nabi 13 tahun Kangjeng Nabi berjuang di Mekah alhamdulillah berhasil dengan insan optimal kita hijrah ke Madinah di Madinah 10 tahun atau 11 maka wafat Kangjeng Nabi teh di Madinah geus lamun hijriahna 570 lahir tambah 13 teh 40 tahun jeung 13 tambah jeung 10 tahun jadi sabaraha? 300? 34 bener tante sih aku masih salah bae mah hitungna jadi 600 tahun Masehina tahun hijriahna tahun 11 sebab timimiti hijrah ke Madinah disambutlah Kangjeng Nabi ku urang Madinah nu kamari dicaritakeun tala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina mada'a lillahi da barang tala'al badru alaina tala'al badru alaina datang muncul datang al-badru Kangjeng Nabi nu caang Kangjeng Nabi nu kasep beungeut caang beungeut kasep kolbu caang kolbu badru lir teu beda jeung bulan purnama Kangjeng teh datang alaina ka urang cek urang Madinah tala'al badru alaina datang min saniyatil wada ti arah saniyatil wada kampung datang ngaranna kampung saniyatil wada wajib syukru alaina wajib urang terima kasih ka Gusti Allah kadatangan bulan purnama mada'a lillahi da'i ya Allah ialah Kangjeng Nabi teh lir teu beda jeung bulan purnama nu mantak cek Imam Ja'far anta syamsun anta badru anta nurun fauqa nuri
anta iksiru wa ghalli anta misbahu suduri ya Nabi salam anta syamsun anjeun teh Muhammad lir teu beda jeung panon poe anta badrun anjeun teh Muhammad lir teu beda jeung bulan purnama anta nurun fauqa nurin anjeun teh seperti cahaya di atas cahaya anta iksiru anjeun teh lir teu beda jeung kayu iksir Muhammad anta misbahu sudur anjeun teh seperti lampu penerang jiwa. Oh hebatnya saya Imam Ja'far Al-Barzanji ketika peting poe panon poe nyorot ya Allah ya Rabb Haji Masuri kadeuleu Haji Wati kadeuleu Haji Rusdi kadeuleu kah kasepna teh kadeuleu nyana teh asa kasep bae cak nyana wallahu alam cak halayak rame mah tuh Haji Bahri bau jangan geus kota tang koteteng ben mantap kaeng nyandung yang ngarasa kasep barang di deuleu ya Allah sakitu kaayaanana pas-pasan teh Kangjeng mah ya malah anu ngabandingan Kangjeng Nabi moal anu ngabandingan anta syamsun anta badrun tapi eta malah panon poe jeung bulan mangan sakadar nyaangan jagat Kangjeng Nabi mah nyaangan jagat raya bisa nyaangan kolbu kanyahoan nyaangan jagat raya emang kumaha Siti Aisyah nuju ngaputan peting jam 9 begitu ngaputan lampuna pareum otomatis jarumna ragag plek bingung Siti Aisyah lampu pareum jarum ragag cik Siti Aisyah teh kumaha ieu neangan jarum besi katincang teh dikrami kemong teu kuari teu kumaha ieu Kangjeng Nabi jol Kangjeng Nabi Masya Allah kamar caang katingali Siti Aisyah na katingali naon aya di kamar atuh katingali jarumna Kangjeng Nabi senyum-senyum memang ningali neangan naon gitu jarum ragag emang pan lampu pareum aja katingali kunaon ku cahaya Tuhan seuri Kangjeng ngapaleun padahal mah Kangjeng ku cahaya Tuhan anta syamsun anta badrun urang di jero kamar caang jol Haji Masuri poek perasaan teh melegpeg bae poek ya Allah ya Rabbi eta mah pembawaan meureun nya moekan jagat aya kari ya Allah Kangjeng caang nu paling hebat cacaang Kangjeng Nabi talin eta nyorot fi dunya wal akhirah ieu kabeh cacaang Kangjeng Nabi aya dunia cacaang Kangjeng Nabi aya urang cacaang Kangjeng Nabi aya akhirat cacaang Kangjeng Nabi aya surga cacaang Kangjeng Nabi aya neraka cacaang Kangjeng Nabi moal diomongkeun ku Gusti Allah hadis qudsi diucapkeun ku Kangjeng laulaka lama khalaqtul aflaq mun teu aya anjeun Muhammad mun teu aya anjeun Muhammad kaula moal ngadamel jagat raya berarti jagat raya teh cacaang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu paling hebat cacaang Kangjeng Nabi tina bodoh sorot ku sinar Kangjeng pinter nu bengkok sorot ku cacaang Kangjeng Nabi jadi lempeng nu tatadina teh nyaho ka pangeran sorot ku cacaang Kangjeng Nabi jadi nyaho ka pangeran nu paling hebat mindahkeun ti neraka ka sorga ieu kan luar biasa cacak-cacak eueuh sinar Kangjeng Nabi di Cilongok di Cilongok mah Bandar Koprok di Cilongok dalang aya di Cilongok anu sok ditiup oe teh naon da tah naon trompet naon eta ngaranna trompet katangganya aya di Cilongok ayo coba naon pokona Raja Gapleh di Cilongok Raja Remi di Cilongok eta Haji Patin teh mantan eta kos kitu bau lain lalagaan kerisna ge atuh teu bisa dicokot ku urang
waktu lamun bulan mulu deta di pandian keris Haji Masuri keris Haji Patin pohara tapi kasorot ku sinar Kangjeng Nabi ya Allah keris dipikeun ku nyana tah segala dipikeun ih ku ari bae di Cilongok geus eueuh nu mabok geus eueuh nu main remi eueuh nu main batur remi teh naon kana gapleh tuh sia mah nyahoan nyahoan osok beurenya koprok kasorot ku sinar Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu tatadina di kana neraka kasorot ku sinar tinggalkeun jadi ka surga lamun urang encan kasorot ku sinar Kangjeng aya nu nawaran ka urang ye nu nawaran ngridit nu nawaran kreditan tah lantaran can kasorot ku sinar Kangjeng daek tapi nu geus kasorot ku sinar Kangjeng heuy haram neraka jahanam tah lamun nu ngridit can kasorot lamun nu teu ngridit kasorot misalnya jam 10 beuting aya sinar remeng-remeng jol aya awewe lain cara urang etek lain etek mau malah nu geulis kawaron malah nu geulis jore carang nu geulis timbul ti kawaron carang lamun kitu mah Cilongok mantep garelis orang Cilongok tapi lain penduduk asli gelis misalnya ya aya we gelis lah pokoknya kurang mana bae ya sengit nya gelis datang misalnya ke Haji Masuri hajunyana bubuka bajuna buka jadi buka kutangna dibuka waduh haju sempakna dibuka ngangsongkeun diri ka Mang Haji Masuri cek nyana abdi rangda ieu mah deuk sedekah bae ka Mang Haji nah kira-kira buat Mang Haji kira-kira mikir cek nyana wah sinarna leutik aduh anak buah Haji Patin kos kieu ye henteu tegas teh pong gitu kan cuma mikir-mikir cenah parah berarti jerona bahayang awak aya ban dicabut di Sinar nah moda mikir-mikir kene coba ka Haji Bahri saya datang aja geus ditihela bae wah ieu mantep cenah ieu mah barang disorotan cek nyana ieu kula rangda geus aya berenang 10 tahun mah ieu menek sodah bokobe ka Mang Haji Bahri langsung ka dieu sia cangkup eueuh sinaran jasa tah mah aduh komo ka Dulgani mah kakarang can dibukaan gua geura buka oh tamasa kumaha orek koros atuh beres eta lamun eueuh sinar tapi lamun aya sinaran nyana datang ada apa ibu mbak ini saya mau sedekah apa sedekah diri saya gratis lillahi ta'ala budak gratis lillahi ta'ala begini mbak saya kan udah ngaji mbak sebelum nikah ini kan haram padahal mah ino geus kieu bae si badage keong bae haram mah haram tapi kok itu bangun urusan bangun mah lain lagi midnight ya teh aya mah aya sinaran moal kajen kukumah ge moal tapi lamun urang ngadenge pejabat DPR Marawa Gundik bener kula lamun nyaritakeun kos kitu nyaho seputar para pejabat insyaallah nyaho seputar para pengusaha nyaho insyaallah lain lalagaan nyaho ieu nu ngaji teh ngaji aya bos ngaji kuari babaturan anak keluarga Pak Harto ngaji kuari kadi nyana nyaritakeun seputar kahirupan nyana jeung rekan-rekan wau kabeh bahkan nyana nanya pejabat siapa aja yang suka kesini Pak Kiai enggak ada wah saya tahu cenah kalau mau kesini si Azim nyaho nyana sebab babaturan nyana wari gaji tah nyana nyaritakeun anu wah
di negara mantak acak-acakan emang kumaha. Nah, lamun kukula dicaritakeun ngan kajeut temu urusan nyana. Penting mah urusan orang baik supaya kasinaran ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang malam ieu mudah-mudahan sinar Kangjeng Nabi teh nyorot ka urang, saenggeus teh nyorot ulah dicabut deui sehingga urang nyaho kana syariat-syariat Kangjeng Nabi, nyaho kana hakikat-hakikatna sehingga urang dipindahkeun ti neraka nu tadina ka neraka jadi ka surga. Tidak terkecuali pokokna mah ahli Cilongok anu cicing di Cilongok dek urang mana bae, mudah-mudahan nu can iman supaya iman, nu geus iman supaya mantep, nu geus mantep supaya leuwih mantep sehingga urang babarengan kabeh aya di surga Allah Subhanahu wa taala. Nah, iyalah sinar Kangjeng Nabi nyorot padahal zaman geus 14 abad masih keneh nyorot. Masyaallah. Sinar Kangjeng Nabi teh seperti eta. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, dibahasakeun Kangjeng Nabi teh iksir, dibahasakeun Kangjeng Nabi teh misbah, dibahasakeun Kangjeng Nabi teh syamsun, dibahasakeun Kangjeng Nabi badrun. Ai eta bahasa Kangjeng Nabi kabeh ngaran. Atqal azkiya, asfal asfiya, azkal azkiya, eta kabeh sifatan-sifatan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayu iksir teh lamun bentukna kayu, lamun urang boga kayu eta urang peureum hayang ka Cirebon dicekel ku urang set urang bisa hibar ka Cirebon. Iksir urang teh cicing hayang ka Singapura langsung cekel set langsung teh kudu make lain air ragang di Karawang teu kudu ieu mah lain teu kudu ieu mah kayu iksir cekel urang beuksa langsung udah ka Singapura. Haji Rusdi teu daek balik di Singapura. Eueuh nu make samping di Singapura. Di Singapura eueuh nu make samping, eueuh nu make jubah di Singapura, eueuh nu make calana panjang. Awewe kabeh make calana pendek kabeh, aya nu make sempak. Haji Masuri eta Haji Rusdi teu kicep-kicep sugan teh keur naon? Pokona didalegeun bae. Heuh sia kunaon teu kicep? Itu barang di dalam Masya Allah nya paruti nya baragus teu ditutupan di Singapura mah nya geus kajakan deui ira cenah kieu ka Singapura deui naon sia deuk jarah lain jarah sia mendek leuli eta ya Allah tah boga kayu iksir kayu iksir cekelan hayangna urang dagang nyekel kayu iksir dagangna teu sabaraha kauntunganana bisa lipat ganda. Nah, nanyakeun tangkal. Aduh, geus tinggalin zaman. Geus tareh paeh nanyakeun tangkal iksir. Iksir, masyaallah. Urang bodoh, cekel kayu iksir, baca Quran, bisa baca. Urang bodoh, teu ngaji teu naon, boga kayu iksir, maca kitab bisa. Iksir mah mata Kangjeng Nabi teh disarupakeun ka iksir anta iksiru wa ghalli. Tah, lir teu beda jeung kayu iksir. Jadi serba bisa Kangjeng Nabi mah ka tukang nyaho ka hareup nyaho. Masyaallah karim. Jelema anu muriang ngan sakadar aya nu nyeri mata Sidina Ali. Tadi Ali panggil. Ali mah teu aya. Ka mana Ali? Deuk dibere bendera. Bereun muriang naon? Nyeri mata tita ka dieu. Tak ada di pasangan bendera bener matana bengkakna luar biasa bisa neuleuk Sidina Ali teh. Ka dia Ali ciduhan. Wah, usap ku Kangjeng set mata. Masyaallah. Cak Sidina Ali leuwih bengras kibatan memeh muriang mata. Kuari lamun nyeri mata usap ku Haji Bahri. Hayang nyaho coba, mun teu buta bisa. Ulah usap-usap lah Haji Bahri. Tukang Kangjeng Nabi mah lain deui ciduhna set usap masyaallah coba ciduh Haji Bahri usap kan jadi kieu cenah ieu tadina mah aya remeng-remeng mah kok ada jadi poek salah ngusap aduh nah ieu lah iksir lamun urang hayang kayu iksir babari nyambat Kangjeng Nabi sebab Kangjeng Nabi teh iksir cara nyambat ka Kangjeng Nabi baca sholawat ke Kangjeng Nabi
macana sapoe sapeting 4444 tuh meme berangkat geus olab atuh imam mau jadi kayu iksir paling ya kayu asem kayu asem iksir ya Allah ya Rabb nah ieu iksir baca ku urang sholawat ngan cara maca sholawatna kudu ridho kana papastan Allah carana sakitu maca sholawat Allah ridho ka urang ridho ka Allah Allah ridho ka urang ridho ka Allah eta tah terapkeun coba urang lamun dibere ku Gusti Allah ayeuna milik ulah inget ka pamerena inget ka nu merena ridho Gusti tah urang dibere sehat ulah inget kana sehatna tapi inget ka nu mere sehatna Gusti nu mere sehat ka abdi ridho dibere sehat ku Gusti ketika dagang urang maju ulah neuleuh maju dagangna nu dideuleuh nu mere dagangna ridho Gusti urang ku harincan kawin haju dikawinkeun Gusti ulah neuleuh pamajikanana tapi neuleuh nu merena Allah lamun neuleuh ka pamajikanna bosen urang bosen nya gede panyelintu sabeca teu mahi atuh tapi urang inget ka nu merena bakal deudeuh jeung nyaa kitu Haji Masuri boga pamajikan gelis ngan capetang teuing atuh can datang geus ditanya eta kan capetang teuing ngaranna nah eta takos kitu tah ulah neuleuh etana neuleuh nu merena ieu teh pamere Allah ridho urang boga pamajikan kunyil eueuh dagingan mun kaluar di budak-budak anjing pajar tukang lamun urang neuleuh etana urang bakal bosen tapi urang neuleuh ka nu merena Allah Gusti ieu teh makhluk Gusti nu dibikeun ka abdi jang ngabaturan abdi salila hirup di dunia abdi ridho Gusti saen sanes ka ieuna ka Gusti nu merena ieu teh geus aya ti papasten Gusti masyaallah babari tah ngomong mah babari ayo coba ridho eta bagus itu kuari urang diri urang kos kieu urang ngaca masyaallah alhamdulillah Gusti abdi didamel makhluk ku Gusti teh makhluk nu pangmulyana abdi ridho Gusti sanes ka diri abdina kanu merena Gusti maha kawasa jeung maha sagala-galana tah ieu teh kakarak urang ngaridokeun ti Gusti encan Gusti ridho ka urang lantaran jam geus jam 1:30 teh jadi teh anggeus dibayar iksir ieu iksir teh anggeus dibayar wah taun hareup asana ieu mah ieu kakarak datang ka ridho doang tah encan ridho urang ka Gusti ridho Gusti ka urang bakal dicaritakeun ridho Gusti ka urang teh kumaha emang sebenarnya ridho Gusti ka urang jih atuh lamun Allah teu ridhoeun ka urang emang kumaha disiksa ya urang tapi Allah ridho nah sababaraha macam ridona moal kabahas 11:30 asana sate tiis sate tuh Haji Rusdi mah geus julak cileuk bae nya mah lain deuk muludan deuk ngadahar sate tah ieu ridho Gusti ka urang ridho urang ka Gusti sarapna maca sholawat mah deuk sabaraha bae tapi lamun geus bisa ridho Gusti ka urang ridho ka Gusti masyaallah ieu bakal jadi iksir urang dok contoh iksir hari eta aang nu bisa ngalengkahan jembatan di Cianjur tahun 81 nyana nyaba ka Garut naik hardtop supirna supir cak supirna ulah jalan dieu jalan dieu mah eta jembatanna nuju di omean jalan dieu wae cek aang urang jalan ditu wae tebih ge wios Cianjur terus mah pan teu bisa bahasa Cianjur nya bahasa dieu bae dek mana sia asana seueuh urang ngomong ke situnya ulah sorangan bae atuh sia dilegleg anjing sia ngadenge ngomongan urang Cilongok ngeunaheun perasaan sedep awas ya ayo Garut mah lain deui Garut mah mantep tah cikaan teh jalan dieu wae ih jembatanana nuju di omean wios sanes wios kitu janten teu aya papalangan teu tiasa ka ditu wios cek ang hayu jalan di nya bae
atau supir terus bagi waduh cek supir emang ngubrus kebehan lah mobil ieu harto ke datang tah angna kan perembenya na terus iya jembatanna putus terus gas sanes gas gitu entah ya jembatan gas ternyata gas cak supir tap aing kuari paeh ya gas pokoknya tuturkeun ka ang be digas kunyana set hiber mobil hiber angna geus kieu bae terus beres saya itu entos jebrang entos bangun kaget teh gitu eta saha nu nyebrangkeun aya iksir Masya Allah kan lamun dicaritakeun seputar jelema nu geus boga iksir loba di urang loba lain lalagan ulah dicaritakeun di Tasikna ti Garutna terus ke Bandung terus ke Sukabumi Cianjur Bogor sanajan di dieu Tangerang nu geus baroga iksir terus ka dieu ka Serang ka Pandeglang nyaho insyaallah nu araristimewa boga kayu iksir wiridana sholawat cuman kudu ayat ridho Gusti ridho urang sambungkeun ridho Gusti jeung ridho urang tah encan ieu bahana bangsa 2 jam deui karek geus ka iksir ngaji pen ngaji 2 jam deui lain kajen kitu tah insyaallah dipending anta syamsun anta badrun anta nurun fauqanun anta iksir wa ghali anta misbahus suduri ngal jadi kakarak naik datang ka iksir teh horenganan urang ngemat nu boga iksir ya ne Kangjeng Nabi syaratna urang kudu ridho urang ka Allah Allah ridho ka urang ya Allah ya para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah mudah-mudahan urang kabehan baroga iksir kasorot ku sinar Kangjeng sehingga leuleus hate urang nu tadina urang deuk maksiat jadi urang embung kana maksiat ninggalkeun maksiat sehingga urang daek taat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala ieulah jelema anu geus boga iksir Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani nu minggu isuk teu minggu deui nu bakal dirayakeun haulna eta mah langsung iksirna ti Kangjeng Nabi dipasrahkeun ka Tuan Syekh lalakon iksir lamun kukula dicaritakeun iksir nu dicekel ku Kangjeng dibikeun ka Tuan Syekh aya bahasana ya Gausal A'zam ya Gausal A'zam aya 40 bahasa ya Gausal A'zam ialah iksir panjang teuing dongeng kadinya nu jelas mah malam ieu malam terakhir kula diamanatan ku Haji Rumdani adik kula Haji ieu kan terakhir rada panjangan cenah final caknyana mantak ke terakhir jadi orang jam 1 kurang seperempat dicukupkan sakieu lalakon iksirna ke orang sambung dari tahun hareup ngaji mudah-mudahan panjang umur catat iksirna datang ka mana tadi ridho ke tinggal nyaritakeun ridho urang jeung ridho Gusti aya dongeng-dongeng ridho anu luar biasa mengenai iksir